Jana we cepot kebejakeun ahli usik da kuring mah can mecakan. Can pangalatihan atuh. Da aya kuring mah moal wae ka mundur can kaasaan mah. Tuh, percaya. Iya. Heuh, oh, hampura we ye. Heuh, sok. Pake hampura segala. Da lain nyaan latihan. Tapi sia mah sok nyaan ah. Kade sia. Moal moal. Sieun mah nyaan mah nya. Atuh beakeun tenaga keren ke mun aing. Heeh. Hah, ya. Goblok sia. Mentong ada dewa sih cuy, ah dah letih aja mah. Dari nya itu. Oh. Wah. Sok, tuturkeun. Hei, ya. Terus. Terus. Serai ku kering. Halus. Woi. Ta. Eh. Woi. Dah. Ah, oh, bener, oi. Bener, oi. Airi kata mama. Itu. Woi. Ah. Matam. Musik, leleh leleh leleh. Leleh leleh. Leleh, kumaha geus kieu sok? Hayangnya. Ka dieu bawa leleh leleh. Eta bahaya na mah. Tuh. Udah eta. Nanyi duhan. Da aing nyeri. Kumaha we sakan resot tuh teteh? Leleh. Weta. Musik kumaha geus kita? Nginjem tenaga babaturan. Kumaha mau ditongkok ku kuring. Tah. Diturkeun tenaga si lain. Heh, aya nu turkeun tenaga kieu kumaha da geus dihanap. Da mah bisa barakaya. Bawa ka di. Tah, dibawa ka di teh hese pan. Sa. Bawa deui ka di balikeun. Eut. Tah ka ditu hese ka di hese. Da cek dewek mending cicing. Nah, si eta kitu beda teh. Heuh, meusi poho, meusi poho. Nya aya eleh teh mindingan kasalahan. Heeh, teh kitu. Deh, kelehan maneh lanceuk aing mah. Biasa lumpas. Wah. Itu satiaki itu nyagi letik. Tinggali nepi ke wo anjir. Letik-letik. Bulut-bulut dia lelitu. Buntet-buntet tuh itu mau. Hebatnya satiaki itu eta. Eta. Namun musuh berat-berat teik mana nama munur ke tuh. Kawas doma. Wah tidinya. Sedang. Duh. Eta. Aduh. Kidang kacana teh Kang. Bejana sireng tarik lompat. Oh, bejana. Eta ku bejana wae atuh pan babarengan teh unggal poe. Eta dina Agustus geuna. Juara wae teh dina. Menang wae geuning dina Agustus aya lari siling. Lari. Di RW genep teh menang wae geuning. Aya siling kumaha teh menang lari teh. Heuh da kuring mah sok motong aya batur mah ka itu muih. Aingan itu goblok. Yang musuhna dipilihan nu bareng suku jeung. Oh, barengnya jeung juragan Bima tuh karena bendera beureum. Naon? Brik lupat aing hayang nyaho. Nya masih lain. Nyaan teteh ngomong teh, sok. Naon hadiahna lamun nepi ka itu? Iket tah. Iket. Ah, mung tara diseuseuh. Ye, ngawiwirang batu teh sia mah. Maunatna make iket ieu teh deuleu. Ama jam inyeum sok dibere wae. Sok, siap, siap. Sok hitungan teh nya. Hitungan tapi Uma, lamun dewek teh hibu tilu, siap tuturkeun dewek. Sok. Sok kaeja. Bejana juara RW teh nya. Kana beureum amat kana beureum ulah mana wae teh. Tuturkeun aing. Siapa sok kitu? Aing kadinya sia ka warung. Kade sia ulah ngahianat aing hera. Sing serius. Usah ngitungna. Dek usiling dek dewek, dirinya asa komando. Ya. Sok. Hiji. Wah, geus jengkat. Oke. Dua. Geus jengkat, dua. Tilu. Teu sudi abrik-abrikan teuing. Kacape-cape. Numuruhan moal aya bari ngagawe antek. Terus. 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 Terus.
deket dibalik dong gue. Nggak ngerakin saya temennya. Kamu bodoh. Kami udah minta capek ayo. Menyambut bulan Ramadan tentunya pemilik rumah menambah. Astagfirullahaladzim. Karena menjadi tentara gitu ya Pak. Ayo nempok getih teh ingat teluh beraja. Naon di teluh beraja Kang? Juri yang dahar. Aduh. Ieu mah ti pihak geus teu aneh euy. Wah, Kang, dah resikona jadi tentara teh. Mimitina mah nepi ka utah aing bare basa. Mimiti berata yuda. Oh kitu Akang. Nempo bangke eta getih biji tina urat-urat cing berek-bek. Heih. Akang kira. Ayeuna mah geus teu pati aneh. Geus biasa deui meureun Kang. Moga-moga hei barudak ngora nu bakal datang. Tulang tongkong nagara barudak ngora. Lain saeutik nu mati teu kurang anu korban. Bener. Di medan juang keur araranjeun keur kasejahteraan anjeun ka kahareup. Anak incu. Pek. Cenah nyayang nilai-nilai juang dina dada teh. Cing nyangkaruk. Usian kemerdekaan cing nyangkaruk dina kalbu. Bener. Nepi ka kieu ieu. Berjuang teh kitu Kang. Sanajan pihak musuh da pugu oge da jelema sarua atuh geus paeh we euy. Sarua we Kang. Gede aya hate nurani. Dikubur masal we di dinya lah. Ieu sayu. Lu kopral UNED. Ye. Anu tadi mah kopral apo mah. Walah. Ieu mah ti pihak urang ye euy. Ti pihak urang. Moga-moga pahlawan anjeun disebutna oge. Moga-moga arwahna ditempatkeun dina tempat anu nikmat munggu halo. Amin. Anjeun mah aya guna beuheung teuing kuring mah paeh teh dina golodog batur. Lupa teh teuing kumaha. Dina puak paok atawa kumaha we? Beuheung heuh da jelema. Da jelema bener. Anjeun mah geus puguh jadi pahlawan disebutna. Kabera nagara bangsa teh eta bener Kang. Alah Haji Mustofa. Kopral kopral apo urang. Ayeuna da aya keneh Haji Mustofa mah nya. Oh ya mah Haji Mustahil gini. Aya kop kade Kang besi aya batura kopra Ani. Naon atuh bari nage? Jauh keneh. Baingan mung milu da salah ngagusur. Heeh. Mun urang mah ari maneh atuh nutur-nutur wae rek naon? Da aing teh teu buka hutang. Nutur-nutur wae mun urang menjauhan atuh. Sin hoyong terang hoyong kacatet engke dina waktosna aman ulah. Aya jadi sejarah wae Kang Dea. Cepot, aya tugas keur maneh. Tah teu ning. Tah geuning aya. Aya jaketan mah lumayan. Aya pagawean. Aya proyek. Aya pagawean tah Kang geuning. Mudah-mudahan proyek abdi teh ulah yeung ngarebut. Ulah ini. Keur maok wae maok program ieu teh abdi teh. Heuh. Iya. Engke di mana Dorna turun tina kareta pasti bakal nanyakeun cenah meureunaha nya Aswatama paeh. Kayak gitu. Tayna teh Bima terek maehan Aswatama. Ngan gajah tama Aswatama tangke bakal ear di belah kidul. Cenah meureun Aswatama gugur, maneh oge kudu milu. Milu. Milu nyebut gugur, gugur. Tah lamun Dorna nanyakeun ka maneh cenah meureunaha cepot. Bener maneh nyaho Aswatama gugur. Tah maneh mah geuning bisa ngaleuwihan ngomong. Percaya. Tenang asa ngomong masuk dileuwihan. Hayu urusan kabohong. Lamun ka pihapean duit dikurangan. Hayu urusan kabohong percaya. Hayu soal ngabohong mah siap lah. Iya. Hayu ekol mah da daya usumna, jengkol aya. Bener Kang. Percaya ka maneh mah da puguh maneh mah jelema neraka. Lain teu payus munguh di ratu teu layak aya di raja teu gining aya di pamimpin. Jomoni sia emangna manehna teh pangeran. Moneh moneh aing aing jelema hirup di dunya mah can pugu doraka jeung teuna. Heeh kabeh oge Kang. Ieu mah jelema doraka we Kang. Biasana nu nuduh kitu teh manehna teh teh. Eta pada caket. Nu doraka mah. Naon pot? Anjeun teh ulah ieu we. Ngagereneng aya teu teuna hate na. Ngomong jeung hate. Sanggup bejaan si Dawala. Mangga ulah. Tebih si Dawala teh enak jadi paling dicun kemah. Wah tebih ya tamah. Kedah kena beca di belan. Ya teker perang siak otak teh kemana wajem aja ya beca.
Aya beca di Cicadas. Aduh. Dan kemana bayar juragan? Mun urang mah ini teh teuheuk jeung ongkos. Kahayang. Tah ilit kitu nya pantes. Bade juragan Abimanyu baheula. Heuh kitu bari ngaluk. Bari ngalukeun duit geus kan. Naon ah? Geuning kebenaran ka dieu. Naon? Sebutkeun jauh teh tadeukeun. Gajah rek dipaehan. Lu di mana? Tinggal di Sumatera, tinggal di mana? Amanah ti Gusti Batara Kresna eta gajah teh ayeuna teh ngaluarkeun penyakit flu gajah. Eta naon maksudna? Kaayaan keur perang kira teh nyambung jeung gajah. Jeung gajah flu. Banyak gajih rek dipaehan. Saur Gusti Batara. Cenah balat apa lain cenah ieu mah karasa balat-balat tentara pihak ti urang teh ti Panawa mundur aya teh. Sakti, bedorna teh sakti deuleu. Rupa-rupa kasaktian dikaluarkeun atuh puguh we da. Saluhurna ge tak-tak mau dek ngaluhuran sirah. Arjuna teh muridna. Pek pikir geus leuing. Teter jajaten ieu teh. Alah da karasa atuh. Mundur ada mundur ya. Tah, saur Gusti Batara di kidul teh aya gajah. Beulah kidul? Heeh. Beulah kidul teh aya gajah. Jual gitu. La ilaha illallah. Tong ka mana karep wae teh nyong. Eta gajah teh saru ngaranna teh jeung anakna Dorna Aicing, anak Dorna saha? Banowati. Jauh-jauh atuh ka Banowati. Ih, mun hayang gebu ge aing. Anak Dorna teh Citra Yuda. Sarerea ge apaleun anak Komayana mah Dor ieu. Dorce. Polident Adhesive, nikmati gigitan kuat selama 12 jam dan cegah makanan terperangkap. Hangatkan momen keluarga dengan mencoba resep Ramadan Nutella. Ngaran ngaranana teh si anak Dora Aswata. Oh, eta eta da pripoli. Aswatama. Aswatama. Tabulah kidul teh aya gajah ngaranana Aswatama. Dek dipayahan ku juragan Bima tak engke. Bala tentara nyorowok di bulak kidul, Aswatama gugur. Tah. Engke lamun Dorna datang ka si lain amanat ieu mah. Kumaha cenah? Cepot saur Gusti Batara ieu. Omat ieu. Kumaha cenah? Lamun nanyakeun Dorna ka si lain. Cenah meureun dawala aya si Cepot di mana ieuna? Bejakeun eh dewek teh keur usaha gitu ieu teh. Bejakeun keur Cirebon gitu kan. Iya, keur nyebarkeun KB. Naon KB teh ku lawan gabrejana? Ieu teh kumaha mun teu nyambung kitu teh? Ieu keur perang geus nyebarkeun KB atuh. Pokok pokona mah lamun nanyakeun cenah meureunna nya Aswata mah paeh. Bejakeun heueuh kitu. Pira ge sakitu atuh. Tak kitu pira ge? Oh siap lah kade euy me HP we. Main tadi gosipkeun Aswata mah paeh. Aswata mah gugur acan. Oke. Jete kami yang biasa ini. Kuring mindeng kaki dula. Kakak. Beda hari ke umroh mah mindeng mun lami tetepan. Cok asa ka suwa-suwa. Pakai kumujeng lumayan. Lumayan kumaha. Sugane bisa umroh kedua kalian. Ya, lamun pinuh museum teh tadi umroh. Museum aing bakal pinuh di aing teh bakal nyiptakeun museum jeung perpustakaan. Wah, beres teh cita-cita teh Bu. Bantuan ngalir ka aing. Wah, bantuan pasti Bu. Ngalir. Dah-dahan deh. Wah, biduiteun unggul ya, Pak. Biduiteun unggul euy. Beres. Paduli teuing ladang nipu ge. Tah, kan bae. Ladang ngahianat oge. Nu penting mah buncir wae kulaharga. Nu penting mah keur kapentingan aing ge supaya buncir heueuh. Kaparaban anak pamajikan. Urang mah teh aji mumpung dina jaman kieu mah heueuh. Mumpung aya kesempatan ge nya. Sabab lamun teu kitu moal bebeunangan moal beunghar hirup teh. Moal sangsara mah dihina batur.
Pokoknya mah anu penting mah asa ulah tina jalan bener weh rumah. Oh, jalan bener mah ada hese. Hese. Hese rekayana. Batur-batur. Hinge hinge hinge. Ayo kumpul. Ulah loba ting pasea. Ulah. Usaha gedekeun. Hege hege hege. Barcelona jeung MU teh iraha ye? Kan tanggal 27. Tanggal 27. Aduh, mangkaning aing pemain inti. Bisa teu main atuh. Aing teh si Messi. Oh, si Ronaldo Messi teh ieu mah. Aduh, Lur. Hay, aja naon ah. Pokona anu penting urang mah hasil we cokotan pakarang pakakas urut perang. Oh, eta we anu penting. Wah, kada teuing rame wisatawan ke ka museum aing. Kopere. Heeh. Anu penting mah piduiteun we lah. Piduiteun eh paduli teuing dina jalan salah ge. Ah, keur bayaran keur kieu mah lah. Igun beres nona igun tawaos di mandirin waos tapi kaya ngejeprit gitu dek menten menten naon apaan aya festival. Oh, padalangan festival sanes padalangan doma. Oh. Merukana urang tibuka doma loba murung rekilu kontes menurutnya tete. Ah, jadi pongan saya kira. Oh, sah. Kilo kontes yang Pak Kang Oman Batu. Malakaka paling sana, Pamalea. Yang Yuswa cing bala leunghar sabang suana ulah manayakan wae hirup teh sabang suana tapi ni kata wawas ni ngejeprit Thank you.
Hari mana kunaon rerengkenekan wae bari jeung kayaan jempling. Kawas nu sarap. Weunu ngendang weunu naon. Bajarkeun teh weunu ngendang pangnarerengkenekan ge da aing teh leunu gelo. Kenang genah. Kenang aya nu nabeuhan di tukang. Halo, Doda. Hujan sote tadi si bolot. Si budak. Kabina-bina teuing sate bolot. Sia bolot. Budak. Hayu cenah mah TVRI Jawa Barat. Goblok. Cenah mah bakal diayakeun festival padalangan. Sa Jawa Barat gawe bareng nya eta Pepadi Jawa Barat jeung TPRI Bandung PPRI Jawa Barat. Kitu isuk. Nyaho aing ge his Jawa Barat. Lain Jawa. Oh, Jawa Barat his ulah jorang. Barat lain burut aing mah. Sana nyebut burut goblok. Jawa Barat. Mudah-mudahan bae atuh seniman seniwati padalangan khususna nu aya di urang teh sing naek harkat darajatna ku aya da gawe bareng TPRI jeung Pepadi oge para dalang sadayana. Sadayana sa Jawa Barat. Nyaho aing oge para dalang. Cing ingat. Tetek dalang-dalang nutisya Jawa Barat jadi kontingen. Kontingen. Nyaho aing ge kontingen. Nah, mane mau wawa kana kondom. Goblok. Nanti cerita gitu. Kontingen. Kontingen. Lain kondom. Lain. Kontingen. Kontingen. Muncik basa nama Pak Suna nama Pamilon. Pamilon. Nyaho, nyaho, goblok. Pamilon. Nah, Pak Udin ada di mana? Ini kentik, nama nyamung itu. Nyamung, ayo. Nyamung, jalan mau budak. Kapir ka dieu euy. Yo kapir sia ka aing teh pugu-pugu. Lain nganggap kapir Kakang naon kecirina nya. Naon kecirina teh ge nganggap kapir. Tara sholat sia aja. Hah? Beda teu make kerpus. Nah, katingalina kumaha eta tarang teu herang. Eta ah nyanyi di jamaah teh panatik ya. Oh panatik ya jalan makan. Wah yesap. Wah anjir. Buru dianggap enteng oi. Berat ya. Disangka oi. Wih ya pak. Ya. Awas. Wih. Berat lawan tuh ya. Wih. Gat ya kan. Duh. Wih. Nah, siapa kali ya? Ayah nunggu ada gungkun di belah dicu. Baru kena lain ayah gue ya. Baru kan nunggu rampok. Buat yang resap. Ya, buat yang. Nama kayak kalian nanti. Jara raya aja nama teh. Dikirain lain aku. Dikirain. Buat yang resap. Ya, buat. Lamunya ka aing pangnenyokeun sate teh godegungkeun aing teh keun urang podaran wae aing lah beres ah. Meureuh kana lain Aang meureuh. Meureuh. Weh dia. Hey. Aup. Yeah.
Gara peting ayeuna ele teh si goblok. Kunaon teh? Kunaon atuh? Kunaon sia teh? Kunaon sia nu pondok sabeulah atuh? Dan abdi teh tara eleh gelut. Iya. Kakaraun penting aja nama mah. Tara abdi mah. Ari kitu na ari ku Habib. Nah, ari ku tapi bae. Di kumaha teh kan? Taun eta di neme rogok ti corona weh. Ha? Di rogok ti corona. Waduh, tapi kang lagoloh gor kitu. Boga gajah ieu teh. Boga hutang. Gajah. Kan boga gajah tadi. Wala karep aja jewirna deh. Malaysia. Mi HP bibir ai. Mi HP bibir. Ah. Mi HP. Mu abdi ge geus kana teuing. Malaysia kali kali. Sawios, sawios di dieu ya. Geus loba nyebut tamu. Aya kasieun. Nonyok aing geus. Aya kasieun. Nyebut ka tamu sue ning kana bibir. Lamun dorna diparengkeun amprok jeung si Cebot. Tanyok abdi ulah. Ulah. Tuh udah kan pake congkoh musuh udah. Jalamata yang abinasa weh. Lamun nanyakeun kada sesing inget. Pasti dina kiragot perang kieu dorna pasti bakal mawa bandera bodas. Cing inget maneh, cing nyaho maneh kada pelaturan ieu perang. Di mana aya nu mawa bandera bodas eta ulah diganggu. Ulah dibinasa. Ulah ditandasa. Padahal ya, hayang munang mah bala tentara teh bawa bandara bodas. Geus deukeut rag-ragkeun gejos-gejos ka musuhna. Ada lagi teh licik eta mah. Licik teh mah ah, teu licik mah moal meunang jaman kiwari mah. Kumaha we caranya? Heuh, si eta mah aya kitu wae. Aya peraturan naon ge, Kang? Kitu geus. Oh, di mana nanyakeun? Cenah mun nahanya aswata bae paeh. Tumuhun abdi geus si wartosan geus di Batara. Ih, mun ngomong atuh sia. Geus kitu atuh. Meneh. Wah, panjang catur meureun. Dak naon dana? Dak naon atuh ari Akang? Naon ngelu? Dewasa meureun dibawa mah mo. Kena wae baledogan aing nya. Teuing pas wae sia eta mah babaledogan mah. Terus sina. Nah tah. Teu beunang euy. Oh, sina ngagejlik ka handap. Naon? Anu bieu. Kade Kang. Lah naonan teh? Ih. Aing mah nawe teh sareng dukun. Kite kabatur teh si eta mah. Ateuing. Naon Kang make gagaro segala rek? Hebatna Gusti Batara Kresna luar biasa. Wah, jenius Akang teh mah. Jenius. Moal ge disebut Abong Batara, hartina Batara teh nya eta pinter. Pinter, moal ge gelar Batara. Pinter dina sagala rupana. Ngatur siasat teh. Ngatur sagala rupa pasoalan teu aya anu rengse. Beres ku anjeunna mah. Lamun otak dewek cara Gusti Batara Kresna. Wah, geus boga Akang bajai. Bagja. Heuh nya tak kitu akibat naon cing? Naon Akang teh? Akibat kudu jadi inung bapa dewek teh lain de, lain inung bapa nu salah. Akang dewekna we meureun teu sumanget bedegong dina mangsa baheula ngulik pangarti neangan pangabisa nyusun oh. Ilmu. Heuh. Da lamun Akang pinter mah bangungan teh. Moal jadi paripu. Da loba pisan geuning anak bapa teh. Putra-putra bapa mah seueur. Heuh. Komo lamun ninggal kaayaan Kurawa. Sumohon. Eta ngajararagona. Wah, palolongtongna Kang. Hartina eta teh teu kadidik rohanina, teu kadidik jasmanina. Oh, kenteng. Ngan ukur dipepene ku haliah dunya wungkul. Sumohon eta. Abong. Eta we. Naon Kang? Sakalieun titah salat. Naon Kang? Kalah main keleci we, der para sea. Bener. Kamu ampun Gusti nu maha agung. Kamu cerita Yuda di titahku salat teh.
pan ari Pandawa mah kulantaran meureun putrana Gusti Pandu Suwargi kulantaran sakedik ke kaurus kadidik rohanina kadidik jasmanina kageroh akang keur majalmi ai Kurawa Prabu Dasarata cacak eta teh teu nempo panona teh teu ningali teu ningali nepi ka riap anakna teh 100 heeh cacak teu nempo teh teu ningali komo lamun heuleu meureun teh 1000 mah tah di dieu pentingna euy kulawarga berencana nya heeh kagena eta pentingna nu mata kerahkeun ku sararea urang pigawe sumoh pancen rahayat dina program KB teh heeh oh kan tenan akang teteh kudu sabenerna mah ararasup KB teh supaya saja sabar tingali we ku lobana teh jelema teh ieu euy ah lapangan kerja nya heureut akang heureut heureut jelema beuki loba akhirna kaituna tensi kriminalitas oge ngaronjat ngaronjat eta pengangguran loba berukan teh kumaha carana pikeun ngawujudkeun keluarga kecil bahagia sejahtera kumaha teteh kan cerdas mampu beres nyeun tindakan anu tepat efektif tur efisien efisien dewek geus nya euy ah percaya kakang mah efisien jeung ulet ulet bener. Ha? Bener akang. Apan meureunan urang teh sagancangna pisan kudu bisa ngungkulan kaayaan anu walurat. Walurat. Ha? Bener. Tadi dia pentingna euy. Ih, buguh hari akang. Cukup anak teh dua. Dua palingnya dua we sedang. Ulah cara Pak Asep Sunanar anakna riap. Ulah akang. Aduh ampun. Ngaripuhkeun teteh euy. Oh, eta. Indung bapa ka bunyang ganjing akhirna teh pan indung bapa teh teu sararehat ka ituna teh. Teu sararehat. Ha? Teu saimbang jeung usaha mah komo Kang. Teu saimbang jeung usahana. Balalang krut teh. Ayeuna meureun baka rupa-rupa kajadian meureun nantina loba teuing anak teh heuh nu kaalaman. Mata kedah di KB teh kitu murukan teh. Direncanakeun. Ya. Ulah. Unggal poe eta dewek ngagotongan mayit. Walah. Itu akang eueuh deui batur dewek yang Pak Haji Sidik we ku dewek dibawa ya Pak Haji Sidik we teteh mah urukan teh mangkuat tinya ti jono cing teh Pak Haji Sidik bantuan ngagotong mayit nya oh untung pangperangan untung ngagotong nu tararatu nu semplak taktakna anu maot mah puguh deui aya nu paeh mah geus teu kaitung deui ieu mah ieu anu can maot teu sakarat nya nu sakarat weh rupa-rupa eta pelbah sakarat hey. Kumaha kang? Kumaha gumantung beureun karesepna keur sageur? Oh, katenan. Kumaha dina amal-amalan? Eta keur sakarat leungeun teh kitu we kanya. Kumaha teh Kang? Ih. Naon? Eh, naon? Beureun teh teh keur sageur teh resep gapleh. Bener. Aduh, ampun. Mantau turunan. Rupa-rupa nu sakarat teh nya Kang nya. Rupa-rupa eta nu sakarat. Kumaha? Aya nu kikituan we kanya. Naon eta teh? Goreng meureunan keur hirupna teh resep nyaron. Patak teh Suri jadi tukang saron teh kitu. Heeh. Ala. Rupa-rupa. Aya nu keur sakarat. Allahu Akbar. Saha tadigana? Resep salat teh. Oh, ulana. Oh, leuh kita makan. Ala. Jalmi saleh. Nu batak beuki dieu beuki sadar urang teh sararea teh calon neraka jeung calon surga. Tenang Kakang. Kabeh oge can jararadi. Can jararadi. Boh ka neraka, boh ka sawarga. Nya. Gumantung urangna. Gumantung ka urangna. Bener. Model kamari nyalonkeun urang legislatif. Legislatif nya kumaha? Eta karunya kana teu jararadi. Jadi aya sawareh anu garelo aya. Stres kan aya nu ngagantung maneh stres bari euy stres teteh aya nu geus barang beres sajadah ka masjid aipek teh eleh di cokotan deui teh mah aduh ampun aing kabina-bina kangnya meureun asa ku kabina-bina teuing ka eta meureun ubud dunya teh modalna menangi jeumah artina ubud dunya teh nyaeta ngan dunya we wungkul di pikiran teh oh eta meureun heh oh bener kang padahal lamun ditinggal kana sawatawis kaayaan urang salaku manusia yen hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaranana sumuhun eta teh emut ka emut kadinya da moal langgeng saliwat akang ayeuna nu diudag-udag ka pangkatan kaduduk
kadudukan. Kadudukan bari jeung hirup nanti iman. Cenah geuningan cikolot teh mah pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah ka pangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna hirup tanpa dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kana kawasa. Sumuhun. Aing mah jadi beurit. Kuatir kan. Doana we teu sarerea euy ah. Amin. Da ieu perang teh waktu balitungan lamun teu kieu meureun moal aya panustrunganna. Getrengna Pandawa jeung Kurawa teh. Sumuhun. Dan tetep meureun kudu aya balitungan. Balitungan. Tah di dieu meureun bedana manusia jeung sato teh. Oh, kitu Akang. Ari sato. Saperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur samet bilatungan, Shumon. Tapi jelema mah sajabati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Sumuhun. Heeh. Pentana teh eta, Kang. Ya, Kang. Kumplit geuning ieu teh Bapak Gubernur aya. Sadayana Kang ngariung. Alhamdulillah Gusti nu Maha Agung ditepangkeun sareng Bapak urang Bapak Jawa Barat. Bapak Jawa Barat Pak Gubernur. Iya. Salaku Ais Pangampih Jawa Barat. Bapak Ahmad Heriawan leres. Dina jaman modern kiwari dewek boga Ais Pangampih. Duh, anu merhatikeun kana sataun ge acan. Ada acan. Dina ngabdikeun diri ka nagri sabaraga ka nagara doana we heup sajabada ti doa teh pangrojong ti urang sarerea. Sumuhun. Da urang. Heuh da eta mah geus dijadikeun ku pangeran mana geu oge. Sumuhun da urang wargana. Heeh. Da tugas urang mah kapan kitu sadayana we puji kagungan Allah. Sumuhun eta Kang daya deui. Abeh kaurus ieu alam euy ku saling puji mah heeh. Ameh kagero lainana. Hah? Ameh kagero. Ngadoa lain ka Bapak Gubernur Wungku ka sararea oge da dewek oge meureun pamingpin ai di imah mah. Sumuhun, pamingpin rumah tangga di imah. Jadi ka sakabeh pamingpin gitu da kabeh kadunya ku pangeran teh aing ngaran-ngaran manusia mah jadi khalifah. Khalifah, tenang. Aib sanajan keur sorangan urang teh pamimpin diri meureun mimpin panon. Ceuk kolot teh mah ulah sadeuleu-deuleuna lamun lain deuleuanna. Eta. Berak nganung harti meureun urang oge pamingpin. Pamimpin. Ngaran-ngaran pamimpin teh meureun nanya kudu jadi desainer. Laras desainer. Jadi ahli. Ahli tenan. Ngarang-rang ngabangun kahirupan masyarakat bangsa tur negara. Laras. Anu dina dasaran ku agama jeung budaya. Eta. Utamina heuh budaya Pancasila. Pancasila we. Lumatak urang di mana ka demokrasi teh di dieu. Urang salaku rakyat bisa pokal. Pek nyarita marek nepi ka polbah mana oge. Sing nepi ka peura ge pek wae. Nepi ka peuyeuh oge teu nanaon nyalurkeun aspirasi mah. Hak eta mah. Laras hak. Ngan anu penting urang teh meureunan anu demokratis Pancasilais. Eta demokratis. Naon sababna abeh dilindungi ku undang-undang. Kang, bener. Heeh. Tak kitu euy. Aye cicing dina real teh kitu. Balik deui kana jalan carita. Kumaha? Mangga, Kang. Ayeuna anu jadi senopati ti pihak Kurawa teh nu dipercaya nyata Dorna. Wah, sesepuh atuh mah kuan wah, dipikasegan geus. Kahayang dewek teh ti pihak Amarta anu ngajadikeun senopati teh dewek. Oh. Ka Dorna mah ti bubudak ka sieuna teh ku dewek. Eh sieun dijual sanalna meureun teh mah. Ku Akang sieuna teh. Ka sieuna teh ku dewek, naon cing ka sieuna? Nah, ku naon sieuna? Sieun dicet. tapi bener aya guru-guru na juragan pangaulaan jadi wah guru sarerea guru Pandawa guru Kurawa guru sarerea ayep tamah bener saktina mah luar biasa Dorna teh wah mentangkeun panah teh tong boro dikeceng teu dikeceng oge pirakukeuna bakat jago-jagoanna bener teh nya nah eta Dorna eta cenah ajianna teh Sirweda dan Nurweda Sri Nurweda. Oh. Tepat kana sasaran lamun tumuk temak teh. Oh, percaya ka sohor aing tumak temakna mah. Ka celuk ka kana ngewu kalau ka kajana pria kajamparing angin-angin ka koncara mancanagara. Wah. Dorna teh sakti dina mentangkeun panah. Ada apalun ka dinya mah kulan. Tara misleuk eta we bareto. Kumaha Kang? Bal dina jero sumur. Ya kumaha? Henteu ku panah. Nyabutan dom-doman. Cep. Disambung-sambungkeun nya. Hiji dom-doman teh ka sumur teh plak dialungkeun ti luhur pas pas eta anu aneh namahkeun kunu ka hiji eta anu kadua kumaha anu kadua Kang anu kadua cep
kena kena buntut dom-doman deui. Wolah, jadi napa? Cep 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 cep. Cokot teh ka luhur. Surak atuh tidinya mimitina jadi guru sarerea teh. Mimiti sohor teh tidinya. Padahal lamun diukur kana kitu dorna oge ti dewek teh. Eta teh. Meunang ilmu kitu teh ngan dewek mah teh di beja-beja. Mung sohor mung loba duit. Mung aing mah mung loba mung boga murid. Mung teh ngamurid geun. Mung loba duit mung loba duit. Jeung ulah. Leuheung lamun ka aing murid teh. Barulang kirim. Barulang tarima nya kah? Barulang tarima ieu mah lain kalah ngaringkit teh aing teh. Sakalian ngirim belut oke okay. Didinya akan cecaduan ngamuridkeun teh mah. Di dieu murinya. Naon kah? Urang mah urang jadi sahabat teh. Jadi sahabat teh. Urang saling bejaan. Cirina manusia teh didinya. Ai cirina manusia teh nya eta anu kersa dipapatahan jeung kersa mapatahan. Mun teu kitu rametuk. Bener. Eta cirina cirina manusia teh eta kan. Watak urang mah urang saling bejaan sanajan urang geus kolot kieu dibejaan ku sahanapeun ai sahanapeun umurna, sahanapeun ai luhurna ilmu, gugu. Gugu ulah gengsi urang mah. Ulah gengsi. Da ilmu tamang ngaranna ge. Da jajadian pangeran kabeh oge lain hinaeun. Saanes Kang. Nya. Pujieun we urang mah. Tak kitu euy. Sae Kang. Da sanajan bari kieu dewek teu diangkat jadi senopati ai kalapangan mah katagak Kurusetra sok milu we neungeulan jelema hiji dua we mah. Hiji dua mah. Heuh pihak musuh lain dina ngewa. Boga rasa tanggung jawab bener. Ieu mah meminimalisasi tensi kriminalitas. Nya. Bikin memperkecil kejahatan. Memperkecil uang lingkup urang malina. Tak kitu. Da ai ditumpes mah kejahatan teh moal eueuh. Ah. Da jajadian anjeunna ngan urangna ulah ngewa wungkul. Bisi manehna ngalakukeun jahat teh bisi proses dek eling. Rek proses hirup nya Kang. Heh. Proses hirup. Atuh didongakeun teh cing buru-buru are eling heuh. Amin Kang, amin. Pupeurihun dewek can pas elingna. Heeh. Mudah-mudahan bener. Geun sugan ya Kang gelar perang sinupit urang eta euy ayeuna Kang jeung garuda ngelayang walah wah tada teuing tanding eta dorna jeung jeung muridna dahsyat teh perang teh Kang dahsyat ye dahsyatnya perang teh tibulah kaler ti pihak Kurawa teh nyaeta Burisrawa Burisrawa Kang ayeuna lawanna ti pihak urang nyaeta Raden Padmanegara Setyaki Setyaki eta eta sarua peneng di tengah Senopati Juragan Arjuna Senopati Alit-Alit Kenca Katuhu Dresna Jumena leres sarang Sirikandi milu ngiru eta pejuang eta Gusti Sirikandi sanajan bari istri kumaha Kang eta nyaon berjuang eta tega tega ngorbankeun dirina hayang ancur medan tempur perlayar di medan Benalaga eta milu jeung kaum ibu berjuang teu bener mah tak etak merenan di mana istri milu tanggung jawab karena kepentingan boh negara boh bangsa iya disebut Eman Sulaiman emansipasi namain emansipasi ya. Emansipasi emansipasi hor kasih digenti nah ngos kamari benda dijadikan anak alhamdulillah woy ayah sesepuh TVRI di Jakarta di Jakarta bapak direktur nak nuhun kalungguhan ya Kang. Atuh cenah ieu di TVRI Bandung urang teh sasatna bubuka dina Festival Wayang Golek Sajawa Barat. Kan bayang, ya Kang. Gawe bareng nyaeta Pepadi Jawa Barat sareng TVRI Jawa Barat. TVRI Jawa Barat. Gawitan kaping enjingnya 25. Enjing Kang. Ngawilujengkeun ka barudak anu jadi pamilon, heh pek cing aralus. Ngiring tanah barudak. Pake kasempetan aya na ayeuna festival teh sok digawe paalus-alus. Paalus-alus. Tararandang kayaknya. Kasempetan ieu teh. Ieu teh budaya urang keur urang hak urang wajib dimumule ku urang. Tadi oge pan Bapak Gubernur teh kitu pan martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Bener. Mun budayana geus awut-awutan ruksak bangsana, heuh. Heuh, eta Kang. Da kitu. Sagala. Heun atuh sugane engke patanang-patanang teh anu hasil meunang kadeudeuh ti Bapak Gubernur. Tenan. Hah? Laras Kang. Boh ka TVRI ieu Jawa Barat, boh ka Pepadi. Boh kapara dalang nya tenang
Tak urang teh sarerea para dalang teh kudu sanggup magelarkeun wayang salaku media nepikeun aspirasi rakyat ka pamarentah, nepikeun program pamarentah ka masyarakat. Masyarakat. Urang teh seolah-olah dalang teh fasilitator. Fasilitator. Bener. Da kitu sok sarerea. Ngan omat eta hate ulah goreng. Ulah kiruh hate teh. Saur Bapak Sidik Amin teh artinya ti pajagalan. Kumaha Kang? Kod aplaha manjakaha he anu katepi ku dewek da dewek kebeja da tidinya. Hartina teh bagja pisan keur jelema anu geus bisa nyucikeun hatena. Hatena kabersihkeun hatena bener. Ditemak deui ku salah sawios hadis. Hadis kumaha? Hoirunas anpa'u minanas. Kumaha teh? Jadi panghade-hadena jelema anu aya gunana keur ka jelema deui. Tah eta bener. Tah kitu euy, saling we dina waktu anu heuh. Oh, eta Kang, salin ampura, salin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mudah-mudahan bae barudak lancar dina enggoning jadi pamilon. Amin. Oh aya 20 leuwihnya. 20 langkung. Pamilon. 20 langkung. Heeh, pek didoakeun. Atuh ka para Yuri Wilujeng. Wilujeng para Yuri kulan. Ketua Pepadi oge Bapak Caca. Pak Caca urukan wae. Pak Kang UU ka dieu. Pak UU ka dieu. Atuh cenah Bapak Walikota Bandung. Pak Dadar. Bapak Dadar Rosada didoakeun cing panjang yuswana jeung panjang jabatanana. Amin, Kang. Amin. Cing nerekel jabatanana. Amin. Sugane. Anu nya ah kana seni teh ka urang Kang UU Kang Dada oge. Nya merhatikeun ka seni teh. Mudah-mudahan we para jang yuswa nya. Amin, Kang. Amin. Tak kitu euy. Kade ah. Sanajan ayeuna kaayaan keur perang ieu di kemah-kemah miceun runtah ulah di mana wae. Ulah di mana sokna urang mah. Daya tempatna. Bisi miceun kuntung tak komo eta kuntung teh kadupak angin anu hurung keneh asup ka kemah. Bisa ka huruan. Jelegur ka huruan. Pan rugi sareng. Mun di kota Bandung teh mamureudan ciptakeun kota anu bersih. Bersih. Anu nyaman. Anu nyaman. Berhijau urukan teh. Hah? Berhijau. Komo deui panket 2011 mah urang teh jadi tuan rumah festival wayang sa-Indonesia. Sa-Indonesia. Wah, hebat. Wah, di dieu Kang beres. Hebat. Komo deui kapan kesenian wayang-wayang teh di Indonesia geus diakui ku benar. Dunia, ku UNESCO. Aya sumbangan pan sataun sakali mah keur wayang sa-Indonesia. Sanajan bari dewek can narima. Mun bae teuing di mana nyangsang. Tara cair gini Kang geurang. Heeh. Da eta we ceukolot cenah. Masyarakat Indonesia. Kumaha Kang? Kabeh ti mimiti pamimpin nepi ka rakyatna kudu mararandi di pancuran Talaga Arum. Aduh, da kumaha teteh hartosna Kang? Meureun kulantaran kaayaan loba kajadian kieu teh kulantaran urang teh cadumani. Cadumani. Naon sababna henteu mararani sabab eta pancurana loba nu menet. Nu menet da eta jadi teu ngocor. Teu ngocor, teu nyalur. Ha jadi teu bisa mani. Kadang-kadang raskin oge dibagikeun teh ka baraya. Nah we wungkul ka nu wawuh. Heeh. Ta ieu teh saolah-olah dipenet ieu teh rejeki ti luhur ke rakyat teh. Can BLT. Loba dipengkolkeun. Can BLT dipenet mah. Can BLT. Kiritu nama mulus datang ke hanap rada liur rada disebitan urangna cing gableg pucus deh dibere gas dijual deh wah gak serba salah hirupnya di dunia serba salah Kang diperhatikan ke pemerintah dan dijual rupa-rupa ingus dijual inget deh karena gas temeri deh si keneh urang pan aja nanya eta naon kamari teh pesta demokrasi tingkat legislatif Kang legislatif ngadungakeun kana tos jarah radi bener kana acan atuh keuneu da taun engke ge aya deui tingkatkeun ilmu tingkatkeun pengetahuan kumaha carana bener ha heuh doakeun kana marareunang teh kana parantos mareunang kitu doakeun ulah cara anu geus-geus lain ai kabeh mah ngan aya oknum di antarana oknum-oknum da di dunya mah kitu wae euy dina sagara rupa pasualana oge aya oknumna ha oknum wakil rakyat tadi dia perlu disterilkeun teh bener ha ngan aduh aing ngune asa rawing jeuli wah asa kapentar gelap akang
Eta tukang mariksa, tukang newakan nu korupsi ayeuna terlibat di maehan batur. Meni asa ku lebar, Kang. Kacida atuh ka bangsa urang ayeuna. Nang rupa-rupa, Kang. Lumatak anu ngeus nu akeun, ulah cara anu ngeus sawareh mah geuningan ngantor oge ning ka DPR teh sataun sakali datangna oge. Aya teh aya gaji mah da gemleng. Heeh. Aya teh teh jelema anu kitu, gaji, ayah. Gaji we. Dasarua jeung korupsi teh teh. Aya gawe eueuh. Aya digawe nunutan. Aya oge geuning aya rapat-rapat atawa sidang paripurna teh ka daun HS geuning ngacai. Na rayat teh rek ngawakilkeun ngacai. Ha? Rek HS mah geus di imahna Kang, bener. Heeh, alah. Heeh, kitu teh euy ti deweknya. Om, nuhun Kang ah. Sing inget nilai-nilai juang teh urang gedurkeun deui dina dada teh. Sing nyangkaru. Sing era ku para pejuang urang dina mangsa nyokot kamerdekaan dina tangan jajahan. Bener eta Kang. Lain ngarebut, nyokot. Nyokot lain. Urang nu direbut mah. Bener. Ku penjajah, bener. Urang nu ngarebut. Toh pati jiwa raga heh nyawa kadieukeun kasalametan negara jeung bangsa saur Gusti Batara Kresna tadi. Kumaha Kang? Oh, nilai juang teh di dina gedurkeun, ta bejuang dina alam merdeka mah engke kumayar pajak oge eta teh pejuang. Pejuang. Daek bebersih oge eta teh pejuang. Sami. Hartina ngeusi kemerdekaan. Bener. Lain perang wae bejuang teh, heuh. Bener. Lain perang da urang mah. Runtah di kota teh muni kesel, sanajan keur numpak mobil eureun. Eureun. Kitu, sokot runtah teh tunda dina tempatna. Da berjuang di alam merdeka urang mah ieu mah. Da baheula mah baheula heuh eta beunang teh ku penjajah eta pejuang urang blus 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 kana obag ngararingku ka dina obag. Da obag. Nya jadi tahanan politik jadi salangsara. Salangsara. Jegur merdeka. Alhamdulillah. Penjajah bisa kausir. Kausir. Eta pejuang urang anu dihukum anu dipangbuyan kalaluar. Bararegang tapi pada ngahormat. Jadi kan pejabat baheula mah teh teu datina berjuang. Baheula mah da dibui heula jadi pejabat teh ayeuna mah jadi pejabat heula tuh. Da teu ngarasa berjuang atuh tadi. Heuh aya teh teh jelema nu kitu aya. Henteu aya kabeh mah. Cina kumaha cepos sia ngomong teh muni kaluwihan teh kumaha lamun aya nu kasinggung. Sabodo teh tong boro kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing teh. Heuh. Ulah tarik teuing bisa anu maehan lain naon. Naon? Ulah tarik teuing nyarita teh bisa anu newak kuli di paehan akang rek ka mana da abdi butuh kene ku akang teh. Oh dewek bisa anu maehan. Heeh. Atawa ngarepotkeun kitu da teu di paehan ku sia ge bakal modar aing mah. Heuh lain mang paurkeun kan. Heeh. Alah. Ya. Kang. Alhamdulillah nilai duh. Oh rempek Kang. Bagja teuing. Para dalang kadarieun bade tanang teh Kang. Para dalang aya. Aya murup. Yuri-yuri. Yuri-yuri. Aduh, kula warga besar Pepadi Kabupaten Jawa Barat. Heuh nuhun ah. Anu ti Jakarta ge aya Pepadi ti Jakarta aya ti pusat. Alhamdulillah tah kieu kitu. Lumatak ulah di pararanet oge rejeki keur seniman anu dihandap teh kieu yeuh. Sing mah aya khawatir kitu. Sing aya khawatir. Heeh. Bener Kang. Ulah seubeuh sorangan hirup teh. Ulah boncenang sorangan. Da eta atuh da aing geus narima duit aing teu percayana teh di dinya teh. Loba sukses. Loba di dinya teu percayana teh aing geus aya duit gerata sok sewang-sewang kitu teh. Masing-masing tara inget, tara inget ge. Ayo digawe bejuang kudu babarengan ayo datang duit ngira sewang-sewang jalan rumput. Eh nyata gitu ayo can datang duit sararea gitu teh. Kudu kadang mau ngait kada ti koro munnya. Oh, pasti. Pasti. Diparabkeun teh ka anak pamajikanana teh duit ladang basila sarua we jeung diracun teh anak pamajikan teh. Sarua jeung dibaruang Kang. Sarua jeung dibaruang. Nu matak mi HP euy ah teu samat aya nu heuh kitu sa teh dumeh we aing tereh pae. Ulah. Mun kejeung tereh pae sagala. Iya karunya si Asep Sunanar geus kolot. Heeh, atukeun bae 20. Terpek mikir ku si leuing. Hay paeh babagan. Geus 54 taun bayangkeun umurna sagedeung deui. Ya, lamun umurna 200 taun kari sabarap taun deui geus sok.